biasana dina ladarna gerak kayak urang coba we pariksa ladarna tuh. Bismillahirrahmanirrahim, panggih deui dina channelna Denny Service. Sebelum lanjut ngomong-ngomong itu dunungan teh kunaon ngan asa gegetret we di tempat-tempat tadi teh nya guys, jeung momoan naon deui pucak pacok kitu paur. Seperti biasa guys, urang aprak-aprakan deui nyupir kolongan mapay wahangan teh taraje nincak hamalan. Tapi kala guys euy, ngomong-ngomong itu dunungan teh naon ya eureun dari dia curiga ya nyuguhan kopi sih namanya guys. Dan ternyata benar saja guys, tuh dikekeuweuk itu kopinya guys. Wih, mantap pisan, cocok pokoknya nama pengertian pisan nih boga dunungan teh ya. Wah, gagal pokoknya mah dibere cuaca kieu mah hujan teh guys, dipalih dia mah kapalih mana wae nu hujan guys. Kumargi cokor bobolokot. Jadi wawasuh heula guys di dia di kolam berenang lele guys. Bejana lele na guys sagel de anak muning guys. Ku badag lelenya. Tang ngomong-ngomong cokor teh geus teu pati bobolokot. Lanjut tanpa basa-basi urang segera eksekusi sabab geus teu kuat, geus butuh duit. Ternyata penyakit teh seperti kieu guys, tidak ada sinyal cenah dirinya na teh. Mun mangih penyakit seperti kieu mah tong nyawang kanu angang, tong nuduh kanu jauh guys. Biasana dina ladarna gerak kayak urang coba we pariksa ladarna tuh si Amang geus mawa tarajena mah ladar teh teh dina luhur ieu tah luhur naon itu nya. Pokona mah di luhur we guys. Intina mah kudu teterekelan ning geus naik deui we ka luhurnya. Urang mah da bisa ngapung pan. Tapi ngapungna ti luhur ka handap, lamun ti handap ka luhur mah teu bisa. Yuk lanjut urang eksekusi sabab tempatna balaraseuh guys euy. Jadi ieu teh si tas teh dikekeuweuk we kieu. Lamun ditena di handap engke tasna kacayan, berlian dina jero tas kabaseuhan atuh lebar. Ngomong-ngomong nu nitah ngomean teh guys guys aya 2 bulan mah, tapi urangna sok loba kapopohokeun. Akhirna nu nitahna teh ngontrog guys euy ka imah. Untung teu bari mawa bedag. Seperti kieu guys bebentukan dina jero ladar teh. Mun geus kararatan kieu geuning guys. Lanjut urang logoran heula ieu tah baudna nya. Lahan kabelna urang pariksa we guys, da biasana tara jauh rata-rata penyakit ladar mah dina kabelna guys. Komo nu bawaanna pan kabelna teh laleutik pisan guys, saeutik jerona teh ning teu heueuh we guys. Da paregat itu nu bagian sisina baruruk biasana. Ngomong-ngomong kusabab cuaca geus burit ka Abu Dhabi moal kaburu itu guys. Naik naon atuh jujur ka Abu Dhabi deui. Jadi intina mah moal balanya heula guys. Da ieu we cenah ngamanfaatkeun ieu cek dunungan teh ieu aya ieu mulus keneh kabelna mah ieu mulus rahayu berkah salamet. Oh siap cita dunungan urang pake we nu ieu nu aya lah, nu penting mah aya gambaran alus we kitu. Nah ieu posisi geus digantikeun kabelna ya guys. Alhamdulillah cenah cek dunungan teh di handap teh kok keleuweuhan aya cenah aya gambaran. Heueuh si teh alus bener pan hayang aya gambaran lain. Lanjut urang pasangkeun di kana tatangerna. Tapi ngomong-ngomong ngeguhil guys euy masangkeun nu kieu oge jiga nu ieu nu nongton. Iya tuh da nu ngomean ladar geus rek angeus tapi nu nongton teu mencet klik acan heuras. Ih amit-amit. Nah beres oge ning guys, ini tinggal kekeleuhan kadunungan pangnyekelankeun cita aduh power ning tuh dunungan di handap power aduh tah geuning guys posisina teh kieu ya alhamdulillah ya geus araya tah. Wih mantap pokona mah tinggal ngopi bari babacaan teh geuning guys. Alah babacaan nu sasari nu kieu teh tah nampi artos tanyakeun padamelna sing awet dianggona sing pada manfaat. Aduh geunah golosor teh tah kumargi tipina parantos sae dilereskeun. Jadi lalampahan teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu hatur nuhun.